Bismillahirrahmanirrahim. Saparantosna Kangjeng Nabi selesai ngalaksanakeun salat di Madian tea sesuai dengan perintah Malak Jibril. Kemudian Kangjeng Nabi naik deui kana luhur Buraq melanjutkan perjalananana. Setelah Kangjeng Nabi aya di luhur Buraq, fantalaqa, kemudian berangkat deui al-Buraqu ieu Buraq teh yahwi ngabelesat ngeplakeun deui kedua sayapna anu indah bihi bari nyandak Kangjeng Nabi. Teu kantos lami Kangjeng Nabi menikmati perjalanan, summa qala, kemudian ngadauh lahu ka Kangjeng Nabi saha Jibrilu Malak Jibril alaihi salam, inzib ya Rasulullah, salira kedah lungsur heula, fasolli teras laksanakeun salat ku salira. Fafa'ala, kemudian Kangjeng Nabi ngalaksanakeun kana parentah Malak Jibril nyaeta lungsur teras ngalaksanakeun salat. Setelah selesai ngalaksanakeun salat, summa raqiba, teras Kangjeng Nabi naik deui kana luhur Buraq. Saparantosna Kangjeng Nabi aya di luhur Buraq, qala, kemudian nyarios Malak Jibril lahu ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atadri ya Rasulullah, naha salira uninga aina shallaita, di mana dia salira ngalaksanakeun salat. Qala, saur Kangjeng Nabi, la, kaula teu terang wahai Jibril. Qala, kemudian nyarios Malak Jibril, shallaita bil turi Sinaa, salira dia ngalaksanakeun salat teh di Gunung Tursina, haitsu kallamallahu Musa, haitsu dina tempat, kallama berbicara atanapi ngadauh saha Allah Musa ka Nabi Musa alaihi salam langsung tanpa perantara. Ialah merupakan suatu penghormatan, merupakan suatu kemuliaan bagi Nabi Musa alaihi salam, sehingga Nabi Musa alaihi salam dikenal dengan julukan Kalimullah. Di Bukit Tursina ialah Nabi Musa alaihi salam pertama kalina menerima wahyu secara langsung di Allah subhanahu wa ta'ala, yakni tanpa perantara malaikat Jibril alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam pertama kali dongkap ke Bukit Tursina ieu nyaeta sawaktos Nabi Musa alaihi salam bade mudik teh di Madian ka Mesir untuk menemui ibuna sareng keluargina anu aya di Mesir, sareng bade melanjutkan dakwah melawan kedoliman Fir'aun. Perjalanan mudik Nabi Musa alaihi salam di Madian ka Mesir teh sakumaha kamaritos dicarioskeun. Di tengah jalan teh diiringi ku cuaca anu sangat dingin kusabab musim hujan. Teras Nabi Musa istirahat di hiji tempat dengan maksud bade menyalakan api pikeun menghangatkan badan. Akan tetapi Nabi Musa alaihi salam heran ketika ngahurungkeun seuneu tedaikeun hurung-hurung teh geuninganna. Nah, ketika Nabi Musa alaihi salam teh heran kusabab ngahurungkeun seuneu teu hurung-hurung wae teh, tiba-tiba Kangjeng Nabi Musa alaihi salam ningali cahaya api di belah lereng gunung.
Begitu Kangjeng Nabi Musa alaihi salam ningali aya cahaya api ti kajauhan di lereng gunung teh. Kemudian Nabi Musa alaihi salam nyarios ka keluargina. Antosan ti dieu nya sakedak ini anastu naro sanyanyana kaula itu ningali seuneu kaula bade nyandak heula seuneu pikeun menghangatkan badan. Orang nyeun api unggun mun ceuk urang jang ngahaneutan awak. Nah eta kisah Kangjeng Nabi Musa menemukan api teh sakumaha anu dicarioskeun ku Allah dina surat Al-Qasas ayat 29. Nah sawaktos Kangjeng Nabi Musa alaihi salam mendatangi ke tempat api teh nudia min syati'il wadil aimani. Kemudian Nabi Musa alaihi salam dipanggil dari pinggir lembah di sebelah kanan Nabi Musa alaihi salam. Saur eta panggilan teh inni ana Allahu rabbul alamin. Wallahu a'lamu bimuradih. Wahai Musa, sanyanyana ieu kaula teh adalah Allah, Tuhan semesta alam. Ai alladzi yukhatibuka wa yukallimuka huwa rabbul alamin. Tegasna wahai Musa, ieu anu keur nyarita sareng anjeun teh nyaeta Allah, pangeran seluruh alam. Al-fa'alu lima yasha'u, anu berbuat sesuai dengan keinginan Allah. La ilaha ghairuhu, tidak ada Tuhan selain Allah. Wala rabba siwahu, sareng teu aya Rabb selain Allah Ta'ala anu maha tinggi. Wa taqaddasa, sareng anu maha suci. Wa tanazzaha, sareng maha bersih maha suci an mumasalati makhluqati, tina perkara anu serupa sareng makhluk, fi dzatihi dina dzatna, wa sifatihi sareng tina sifatna Allah, wa aqwalihi sareng tina firman-firman Allah, wa af'alihi sareng tina padamelan-padamelan Allah. Subhanahu, maha suci Allah tina semua perkara anu sama sareng makhlukna. Maha suci Allah tina seluruh sifat-sifat makhlukna. Nu matak sing hade ketika membaca ayat ieu ulah dibayangkeun bahwa Allah nyarita seperti makhluk ka makhluk ulah. Lamun urang ngabayangkeun bahwa Allah teh berbicara sareng Nabi Musa teh kos urang berbicara jeung urang deui, berarti urang nyaruakeun Allah sareng makhlukna. Sedengkeun ari Allah mah pan laisa kamislihi syai'un. Kumaha atuh urang mengimani kana berbicarana Allah sareng Nabi Musa? Saur dina sarah Tijan, wa kallamallahu Musa taklima. Ari anu dimaksud Allah berbicara sareng Nabi Musa teh ai azalallahu anhul hijaba, tegesna Allah ngaleungitkeun atau menghilangkan penghalang anu menghalangi Nabi Musa alaihi salam. Wa asma'uhul kalamal qadima, sareng Allah memperdengarkeun kalam Allah ka Nabi Musa alaihi salam. Summa kemudian a'ada alaihil hijabah, Allah mengembalikan deui kana eta penghalang atanapi kana hijab teh ka Nabi Musa alaihi salam. Etalah numutkeun dina kitab Tijan. Jadi anu dimaksud Allah berbicara ka Nabi Musa teh Allah menghilangkan penghalang atanapi hijab sehingga Nabi Musa bisa mendengarkan kalamullah anu qadim. Walaisal muradu annahu ta'ala ibtada'a kalaman summa sakata, dan yang dimaksud Allah berbicara dengan Nabi Musa teh bukan Allah memulai firman-Na kemudian cicing atau mengakhiri firman-Na seperti jelema lamun nyarita
contoh bade ka mana ece tah eta mah berbicara na makhluk aya mimitina jeung aya tungtungna li'annahu lam yazal mutakalliman daiman wa abadan sedengkeun ari Allah mah selamanya tidak berhenti sebagai zat mutakallim, sebagai zat anu berbicara. Teras bae ari Allah mah berfirman selama-lamana. Sareng ari kalamullah mah atana picariosan Allah mah benten sareng cariosan makhluk. Ari omongan makhluk mah aya suara, aya hurufna tersusun tina huruf-huruf. Sedengkeun ari kalamullah mah anna kalamallahi ta'ala laisa bihurufin muntadimatin wala aswatin munqati'atin wa innama huwa sifatun qaimatun bidzatihi ta'ala. Kalam atau firman Allah Subhanahu wa ta'ala bukanlah huruf-huruf yang tersusun dan juga bukanlah suara-suara yang terputus-putus. Misalnya aya awalna jeung aya akhirna seperti tadi cariosan jelema teh naon atuh wa innama huwa sifatun qaimatun bidzatihi ta'ala sareng pastina ari kalamullah mah sifat anu qaim, sifat anu tetap dina zatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Ari eta geuning cenah aya Al-Qur'an tulisanana eta mah meunang nulis jelema supaya bisa dibaca ku jelema. Ari nu aslina mah kalamullah tidak ada huruf sareng tidak ada suara. Nah, gitulah sekilas penjelasan tentang kalamullah anu lebih dalam deui tiasa dikaji dina kitab Tijan atanapi kitab Aqidatul Awam atau kitab Ummul Barohin, banyaklah kitab-kitab tauhid anu ngajelaskeun sifat-sifat anu 20 teh. Nah, saparantosna kajantenan kitu Nabi Musa alaihi salam oge mendapatkan mukjizat berupa tongkat anu bisa berubah menjadi ular teh. Sareng beliau oge mendapatkan mukjizat berupa bisa ngaluarkeun cahaya setelah memasukkan tanganna kana jero saku. Dan masih banyak tilah mukjizat-mukjizat anu diterima ku Nabi Musa alaihi salam. Cerita selanjutnya tiasa ditingali dina surat Al-Qasas ayat 31, 32 dan seterusnya. Bersambung dengan cerita Nabi Harun alaihi salam. Ieu mah hanya sekedar kitu bae untuk melengkapi kajian kitab Dardir ieu supaya ulah teu hafal ting bae ceritana. Lamun hayang cerita anu panjang lebar tentang Nabi Musa jeung Firaun itu harus ada kajian khusus. Sebab sangat panjang cerita Nabi Musa alaihi salam. Nu jelas Madyan dan Bukit Tursina merupakan dua tempat anu bersejarah bagi Nabi Musa alaihi salam dalam menegakkan kebenaran dan memberantas habis kedoliman serta keangkara murkaan Fir'aun laknatullah alaihi. Kumargi kitulah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di piwarang lungsur sareng ngalaksanakeun salat di kedua tempat ieu ku malak Jibril untuk mengenang perjuangan Nabi Musa dan untuk menghormati perjuangan Nabi Musa alaihi salam. Saparantosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat di Bukit Tursina kemudian berangkat deulah menggunakan buruk dia untuk melanjutkan perjalanan Isra Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Summa balago saparantos sababaraha waktos sampailah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ardon kahiji tempat. Pabadat maka katingali secara dohir, secara jelas lahu ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naon kusurus Sami, istana negeri Sam. Faqala teras ngadauh lahu ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha Jibrilu malak Jibril alaihi salam, inzil ya Rasulullah salira kedah lungsur heula, pasolli kemudian salira kedah ngalaksanakeun salat di ieu tempat. Fafa'ala maka teras baik Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lungsur teras ngalaksanakeun salat di eta tempat. Beres salat di eta tempat summa raqiba kemudian Kangjeng Nabi naik deui kana buraq. Fantalaqal buraku kemudian berangkat deui ieu buraq teh yahwi bari ngabelesat dengan kecepatan tinggi bihi bari nyandak Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala teras naros malak Jibril lahu ka Kangjeng Nabi, atadri ya Rasulullah nah salira terang aina sholaita di mana bieu salira salat. Qala maka ngadauh Kangjeng Nabi la henteu wahai Jibril kaula teu terang. Qala kemudian malak Jibril nyarios sholaita bi baitillah bieu salira ngalaksanakeun salat teh di Betlehem haisu dina tempat wulida Isa bin Maryam dilahirkeunana Nabi Isa alaihi salam putrana Siti Maryam. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di piwarang salat di ieu Betlehem teh untuk mengenang dan menghormati kawan seperjuanganna nyaeta Nabi Isa alaihi salam. Di tempat ialah nyaeta sebuah desa anu bernama Nazaret. Nabi Isa alaihi salam dilahirkan dengan kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Beliau lahir dari seorang ibu anu namina Siti Maryam tanpa memiliki ayah. Numutkeun suatu riwayat bahwa desa Nazaret atau nepi kota Nazaret diberikan nama dengan nama Betlehem, Baitul Lahmi, rumah daging. Margi di saat Nabi Isa alaihi salam dilahirkan, tidak ada seorang pun anu memberikan pertolongan ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam sareng ka ibuna anu nuju ngalahirkeun. Teu aya bidan atawa teu aya perawat, sareng tidak ada kain sehelai pun di tubuh beliau. Dan keluarna Nabi Isa alaihi salam dari kandungan ibuna itu semua murni berkat kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Non margina ketika Nabi Isa dilahirkan tidak ada seorang manusia pun yang menolong, sebab ibundana nyaeta Siti Maryam teh berlari mabur mengasingkan diri untuk menghindari tuduhan perbuatan zina di manusia-manusia. Maklumlah Kang Siti Maryam teh mengandung nate tanpa ayah seorang bapa. Itu mah asli kekuasaan Allah baik. Allah Maha Kawasa menghadirkan Nabi Isa alaihi salam ke dunia ieu tanpa seorang ayah. Nah, kumargi Siti Maryam hamil tanpa memiliki suami, maka dituduh zina ku orang-orang. Untuk menghindari fitnah zina teh, maka Siti Maryam mengasingkan diri hingga akhirnya melahirkan Nabi Isa alaihi salam di kota atau di desa Nazaret teh.
wallahu a'lam bishawab.